Hey tegasnaliktii pi usaha Hai piken usaha asbabbil Hai sabab-sabab Luhurna darajat piken usaha sabab-sabab Luhurna darajat tinggal kaito Atillahi kaito Atillahi seperti taat ke Allah Hai seperti taat kalau waito rasulihi jeng taat karosulnaallahSAlam maalmahhabba tamati maalmahhabba tamati sarta kacintaanna an sampurna sarta kacintaannaanu sampurna Lama Ka Allah jengka Rasulullah Hailaha kalau jengngka Raulullah wat tau piiku jeng Ari ngaran Taupik maknahu arihartina topik lugotan menurut bahasa lugotan menurut bahasa etamamupokotus sy Liai nggakran hiji perkaralisai karena perkara sejana nggak akuranna hiji perkara karena perkara sejana wastilahan jeng Ari cek istilah je Ari cek istilah etaholku kudrati toati nyipta ke nanak kemampuan taati Holku kudrati ta'ati Nyipta kenana kemampuan ta'at Wadda'iyati jeng ngajak ilaiha kana ta'at Wadda'iyati jeng ngajak ilaiha kana ta'at Pil abdi dina diri hamba Dina diri hamba Fal kapiru maka adi jelma kapir Eta ghoirum wapakin punya kafir rumah kali jelelma kafireta an Hai anu di topek li adadaati karena te nu karena teayayak na nu ngajak Hai karena teayayak na nu ngajak Hai nu ngajak Hai taat ke Allah gitu ngajak tangan kalau pihi Dina diri nasi kafir Hai karena te na, nungajak tangan kalau Dina diri nasi kafir pi we jenyashi jenyaksi lidalika piken etan disebutkan wa jenyaksi lidalika pi etan disebutkan naon kalau taaladahuhan Allah tangalama ylahhu Ayah diahu yaoh sodrohul Islam Paman maka sajalma Paman maka sajalma yurilahu anukarab Allah maka sajalma anukarab Allah Ayh diahukana yen mere hidayah Allah ke manehna karena yen me hidayah Allah ke manehna yasro maka Allah ngajembarken ngaleakken sodrohu hatna dadak di makna hatna maka Allah ngalegakan, ngajembarkeun dada bi makna lil islami pikeun narima islam Ayat tegasna ya ayat tegasna ya ja'alu Allah ngajadikeun Allah ngajadikeun da'iyatahu ajakanana warogbatahu jengkahayangna ajakanana na da ajakan dan ia tahu warok batahu jengka wa mahab batahu jeng ilahi ka Allah. Ajakanana anak jengka hayang jengka ka Allah. Wakola jeng terus sabadun sebagian ulama. La hajata tu ayah pangabutuh. haja pengabutuh la pengabutu ziadatin karena tambah-tambahnya Hai wadang ati je ngajakna wadang ati je ngajakna Hai karena taat ka Allah taat kalau anal muro karena sayanu dikarapkan Bilkudroti kalawan kawasana karena sayanu dikapkan kalawan kawaanaak Hai al-ardul muko Hai sifat anu ngabarenngan Hai Al alarul mukou sifat anu ngabarenngan tidak tohati piken tangan ka Allah piken tangan ka Allah Walmuona tuh jeng nga barengan je barengannaamun Hai dilenggitkan Hai diwukan etamkudatun diwukan pilfir dije lemakfir palayak ku maka aya atau si kafir maka ayat itu, itu si kafir eta dibere Eta di dibere taufik. Ya. Jadi kesimpulannya perhatikan orang yang dikehendaki kebaikannya oleh Allah dunia akhirat diantaranya adalah orang yang diberi taufik oleh Allah diberi taufik untuk mencapai derajat yang tinggi. Taufik itu apa? Secara letterlock bahasa, taufik adalah kesesuaian sesuatu dengan sesuatu. Kesesuaian ucapan dengan perbuatan, nah itu taufik. Dalam istilah maksudnya adalah kholku kudroti to'ati. Allah menciptakan kemampuan untuk taat. Nah itu taufik. Kita bisa sholat, kita bisa ngaji saat ini di sini. Kalian nyantren saat ini di sini. Ini bukan karena kalian mampu, bukan karena kalian uh, berdaya, berupaya, bukan. Tetapi semata-mata Allah menciptakan kemampuannya kepada kalian. Ya? Allah menciptakan kemampuan kepada kita, atau bagi kita untuk sholat, bukan karena kita muda, karena banyak orang yang muda seperti kita yang tidak dimampukan sholat oleh Allah, bahkan banyak yang sudah tua renta tapi dimampukan taat kepada Allah. Nah, berarti itulah bukti bahwa taufik adalah prerogatif Allah Allah. Siapa orang yang dipilih Allah untuk kebaikannya dunia akhirat, Allah beri dia taufik, Allah mampukan dia sholat, Allah mampukan dia ibadah, Allah mampukan dia ngaji. Nah, maka kita harus bersyukur. Termasuk mereka yang dipilih oleh Allah. Sekarang, saat ini dibandingkan kita di sini, setelah sholat berjamaah terus, zikir terus, ngaji apabila dihitung dibandingkan dengan mereka yang saat ini sedang berada di tempat-tempat urusan dunia, di tempat-tempat maaf yang bukan ibadah di tempat yang bukan majelis ilmu, kira-kira lebih banyak mana? Nah, jawab sendiri. Inilah sesuai dengan jawaban Allah dalam Al-Quran wa dan sangat sedikit min ibadiyah syakur dari hamba-hambaku yang mampu bersyukur itu sangat sedikit ya. Nah kita dipilih Allah termasuk bagian yang sedikit itu. Alhamdulillah. Kita patut bersyukur tetapi kita tidak tidak boleh juga ijab. Kagum dengan diri sendiri nggak boleh. Ya. bersyukur harus tapi ujub jangan. Apalagi ria. Ujub ria. Haram. Na'udhu bil. Artinya kita jangan merasa lebih mulia, lebih bagus dari mereka dan kita tidak boleh ya. e, menjustifikasi, menghakimi, menghukumi kepada orang lain. Ya. Karena mereka saat ini belum taat kepada Allah, belum ibadah, belum sholat, belum ngaji, ya kita tidak boleh mengatai mereka dengan yang tidak baik atau buruk, tapi kita doakan. Semoga topik yang Allah berikan sampai saat ini kepada kita, sehingga kita mampu untuk tetap ibadah kepadanya, taat kepadanya, ngaji juga. Mudah-mudahan ini tetap didapatkan oleh kita dan mereka yang belum. Semoga segera Allah berikan, gitu kan? semoga Allah berikan. Jadi taufik itu apa? Kalau ku tauan. Ya. Wa jung pangan di kamu sanib hamdan yuwapirohul mutakamila hamdan kalawan pujian anu ngabandingan karena kas karena paparin kasayan anak Allah anu sampurna ayat tegas nah, yapi Hai ngabandingan biasa nih karena kasayan anak Allah wabir Rihi karena kesayyan anak Allahwabbil Rihi tegesna kasayyan anak Allah alkamili al anu sampurna Hai tegesna kasyan Allah anu sampurna wabilil kami wayah tamilung jeng, jeng bisa Hai wayah tamilu jeng bisa tawa pantas naon analmu roda saya setuna nudik harapken anu dikarabkaneta y qu nga bandingan yuka bandinganukapi unyukupan jeng jengnyukupan birohu karena kasayanana Allah waia tahu wa, wa tahu seorangrang paparina nikmat Allah wazang Ari ka wa dhohir kalawan ngiung-itung dhohirna biasahir kalau ngiung-itung dhir wailaila biasa ya statimu maka mual mampu maka mual mampu saatun seorangge seorang Oke Ayu jaziakanaen nga balaskanaen nga balas ni, ni amahu sagala nikmatna Allah Ni amahu segala nikmat Allah Subhanahu masuk ya Allah wa Taasa malhur Allah wang itu teh jeng adik itu teh pala statimu tadinya ehtali adamiha karena aya itunganan nikmat Allah diadami isoha karena teaya ituungan nikmat Allah asriha jeng batasnaaya itungungan nikmat Allah jembatasna tanganlang ada Allah taala wa ta nikmat Allahila suha Allah alam wa tahu dujeng lamun ngeang markabeh nikmat Allah karena nikmat Allahlah tusha tangtuk semua bisa ngitung maranekabeh karena nikmat Allah Al robbu Ari era Banana itu bad alhamdu, Alhamdullah Ari lapat ahamdul mubun muda Walillai jeng Ari jumlah Jarrma juul la dapatillahi etam mutaaliun ngatung Eta mutalikun ngait bimahdupin Kanu dibuang Kanu dibuang Khobarul mubtada'i Jadi khobar mubtada Jadi khobar mubtada Al muwafiki sifatun lapar al muwapiki Eta sifat Dilap dia jalalah tipikan lapar jalalah Tak alhamdulillahil muwapiki Salah-salah wajah Walil ula ari Eta mutalikun ngait nait Bil mua pakai Bilmu pakai kanu di bere topik nah kan di bere topik nah Allah kalau ngandi kamu Soni pisarhi dirahna walau biddomil ini kalauwan domalia zamanpanlia ul mulia ulya. ulya, kalauran Ayat tegas na apa tu tak nisul ala tak nisul ala ngamu anas ke nana lapan ala ngamu anas ke nana lapan ala waya juzu jeng wenang nawan ayakunayan kabuktian itu mula eta mabtu halaini hal aini jabar ain piel na ala jadi ayat mula ya ala mabtu halaini hal aini mamdu dan kalawan dipanjangkan dimatkan Hai Allah wazni sama in tepan karena wazanapan sama Allahla Bimak narib hati kalawan hartti Luhur nadarajat kalawan harti Luhur nadarajat was pijeng muliana Pak Allah makan depan karena ia pendapat Hu ari itu lapan etamu produk Un, muprod nyorangan muproun mu muprod, rangan Hai wahung Ari Hai mono wa, wa, mono monokenana lil waktupi karenawak Hai wawak mono monokeneta l waktu karenawakkop karena Errun tinggal hamdan map Ulun mutlaundan map mutlaktarkibanana lilhamdi piken lapat Alhamdul yuwapi ali la dapatwan dikira-kira luhurun mana karena ngahalangan mana karena nagus nga halangan mindurihati dhohirna itu domah di ik na beratna non asik kalau beratnapang hu A Ilna itu u A Ilna itu youpi et yang udhu baliketa yang balik Allah hamdan karenapandan Hai birrohu ma muuluhu birrohu Lapat birrohu mab'uluhu Mab'ulna Walil mutakamili Wal mutakamilu Eta sifatuh sifatna Eta sifatun Eta sifatuh sifatna ya. Sifatna tinanawan. Hamdan yuapi birrohul mutakamila Ini e sifatnya birrohu birohu al teh. waali jeung Arif al mutakamiluwal <imitation> Aifwaliipunjung A Alif al mutakamila etalililaki Hai karena mastikun A Aif na Hai al mutakamila pi masit wolong alam E